Ih, kuari setan ngajakan ke jelema boga duit, hei sia, fasilitas aya di sia, mobil sia aya, sia keur sehat haju, siapan ngora keneh, duit sia loba, babari kan sia mah di pamarentah tikan nyokotan bae korupsi eta teh kapanang panitah aing, cek setan. Atuh ndek naon deui kuari mah? Tuh deuleu ku sia hotel, sia teh kapan dagang limbah, babari dagang limbah mah kapan meuli 1000 sakilo dijual 100.000, batur euweuh nu nyahoeun. Geus tenang, tah mah urusan mah jeung aing. Ngan kuari pan duit aya di sia, gagah aya di sia, malah sia teh akan boga jabatan lurah-lurah bae mah. Geus tuh hotel, tuh hotel nu di imah mah bosen, bosen di imah mah, ka hotel sia. Hayang nu jangkung gede aya, hayang nu hidung leteng aya, ayo sia. Di Indonesia teh setiap aya kedutaan aya perwakilan anak sia. Yang Amerika aya sia, yang Inggris aya sia, yang Belanda aya sia, yang Jepang aya sia, yang India aya sia. Hayang urang mana? Hayang Malaysia aya, hayang Thailand aya, komo urang Brebes mah ambal aya, Subang, Karawang. Tah mah teu kudu ka hotel teh mah, tah di dinya ge kawasan ambal aya. Lu bener ye pan kanyahoan atuh, pan malam baru sempak ambal aya di dinya. Ditanya ya merek kan pan di bordil, merek ge Subang, Karawang, Cianjur.